Ya. Bagja Waluya jang euy. Dina enjing-enjing ieu urang dipercaya pikeun nyambut calon pengantin pameget urang jang euy. Itu tinggal lalaki langit lanang jagat parantos aya payunan urang jang euy. Rog-rog jang euy. Tuh tinggal para sepuh bini sepuh parantos kumpul sadayana hoyong nyakseni senajangnya euy. Tah kitu jang saacana urang doakeun heula ieu acara teh cing lancar sing mulus rahayu. Amin. Ti kawit dugikeun kalekasanana jang euy. Sing deui sing ulah aya halangan harungan jeung ulah aya naon cek paribahasana mah bising aya mau ngamuk ke jabatakeun urang singlakeun. Tah eta mawaddah sakinah sareng warohmah. Tah eta saeta saparantosna di istrena. Waras waras pisan. Jang kumaha kumaha kumaha. Ke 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 ke. Dipikir dibulak-balik didamah dirasa-rasa asal loba mantan belah dieu euy. Cobi absen heula di parios di absen geura. Ieu ieu bangsa aya calon panganten pamegat aya calon panganten istri atau siap aduh eta penari aya ieu bari simet nah aya bari simet oh bresmet paling ieu aya tapi urang teh ka dieu teh jang aing teh sesoranganan dewek teh. Tulisan ormas abah mah. Tong sok pamawa ormas bising aya nanaon eta mah ulah jang euy. Kuah teh ka dieu teh nyenak si bebek. Si bebek. Si pujaan hati. Si pujaan hati belah dieu kitu. Si ikal makanah. Oh, eta si harupat kamu geuning jang euy. Bebek. I'm coming ka dieu ka dieu ka dieu ka dieu.